Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul a'la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul mustafa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bisidqi wal wafa, amma ba'du. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini Kang Cecep beserta tim bisa bersilaturahmi ke Kampung Lembur Luhur, Desa Sukasari, Kecamatan Puspahyang. Ini diantara kesepuhan yang ada di sini, termasuk ini juga termasuk yang di belakang. Ini sudah mau masuk ke lokasi makom kesepuhan yang ada di Lembur Luhur, jarang ya? Iya. Tujuan ke sini Kang Cecep sengaja datang. Ini tepatnya pada malam ke-11 bulan Syawal, malam Ahad. Semoga Ahad itu jadi artian buat kita khususnya yang ada di sini. Ahad itu Ahad, satu ucap, satu tekad, satu langkah. Intinya urang ahadkeun Allah, urang nunggalkeun ningali tunggul, sehingga lamun teu katingali lewat tunggul urang bisa katingal tanya. Orang yang hikmah barokah wasilah silaturahmi sakaina. Ya sengaja Kang Cecep ka ieu tempatan di panginten kerja jaroh singkat sebenarnya kalau rasanya banyak cuaca juga ke sanes teu mendukung pada teh hiji ciri kabarokahan bahwa orang disambut sehingga kecelak-kecelak cai hujan sehingga jangan hiji hujan untuk kabarokahan. Terus tadi terus ijab di bumi oge gitu bahkan berangkat ya orang tersebat ke wilayah, insya Allah niat saya mau dihapus lah, yakin niat saya mau dihapus. Dakar dia teh saya sambil mempercayakan Pak ya kesepuhan anu jenengan Ayang Kartanudin ya Pak, Ayang Kartanudin sekarang Ayang Rangga Karta Negara. Mungkin dia salah satu kasepuhan nu ngagaduhan jasa di ieu patempatannya Pak damal aya lembur luhur upami ke aya jasa-jasa kasepuhan nya di antawisna anu jenengan meta acan panginten bahan reng-renganana anu caket nu teu acan kauningan. Sakusumin kadang ke sambil dijelaskan Pak sambil berjalan ya terus pada lebat lokasinya Pak. Orang tinggal sok sambil ya terus pada lebat lokasi makam. Termasuk dia aya mitos batu karutnya Pak, batu karut. Kang adanya Kang. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Iya makom kesepuhan itu mirana makam kesepuhan ini Baraya mungkin Baraya perlu tahu juga ini lokasi makom yang tadi disebut makom kesepuhan Ayang Kartanudin. Dan di sini juga ada mitos ini yang dinamakan batu napa? Batu kanyut ya teh. Sirip potong lah ya, batu kanyut kalau di
dilihat lebih jelas, mirip ini seperti sirip kuncinya, sirip kunci. Baraya perlu tahu juga ini yang disebut batu karut yang ada di lokasi makam kesepuhan tersebut. Walau alam cerita mitos tentang batu ini, yang jelas nanti mungkin akan ada jawaban setelah keluar dari makom. Mitos tentang batu karut yang dulunya ini bisa batu kanyut, sirip potong langsung di sirip potong kanyut itu kayak ciri lalakinya kanyut gitu. Ini bentuk nawet jika sirip mungkin ya Kang, mungkin ini ayah walaran tentang mitos batu kanyut kontol ya persis kalau baraya dilihat-lihat ya persis seperti etal. Yang jelas ini alhamdulillah Kang Cecep sudah berada di lokasi makam kesepuhan Eyang Kartanuddin. Coba di ini lokasi Eyang Kartanuddin sama Pak Eyang Rangga Kartanegara. Eyang Karta Kartanuddin. Ayana cenah di tersebut itu. Anu mohon Eyang Kartanegara mah ieu mah ciri kayaknya dia. Tapi duka tadi antawis kedudukan anu sama duka bahwa alamnya banyak itu di dia gitu. Acan terungkapkan kan istrina Eyang Kartanuddin, nah makam Eyang Kartanuddin teh di pangkat mana? Termasuk mungkin abdi ingin tahu oge Kangnya kesepuhannya nah asal orang dia atau napi tamu Pak gitu kan dia masih kene simpang siur gitu. Pertanyaan anu duka emang di dia tapi catatan kebuka tapi kasebat gitu nah aya di makam mana gitu. Anu jelas ya jenengan aya di tempat ya sehingga keur urang panginepa sementawis ya sementawis sambil berusaha ngalangkung jelas naroskeun mungkin walau alam Allah bakal ngabukakeun walaranana anu sejenak oh nasab keturunan anu sejelasna teh nah ieu teh leres-leres asli orang ieu tapi tamu anu sumping ka ieu pertempatan tapi ngagaduhan jasa yakin we ciri na peda aya di tempat ieu berarti diantawis kasepuhan anu filmna anu kauninganna nya anjeunna diantawisna Eyang Kartanuddin sedang Eyang Karta Eyang Rangga Kartanegara. Mungkin sekali lagi mungkin Baraya bisa tahu ini ada batu kanyut yang ada di tepatnya bahasa umum kontol gede ya Pak, kontol gede. Ini juga ada cerita, mungkin ada mitos nantilah urusan mitos itu mungkin Kang Cecep bisa melanjutkan obrolan berhubung ini situasinya tidak mendukung. Kita mungkin ya Pak datang ke sini mungkin perlu menjelaskan dulu terhadap Baraya. Kang Cecep sengaja datang ke sini sebelumnya mohon maaf. Satu mungkin bukan supaya Baraya tahu anu caket anu tebih isi pajarkeun ka sumping ka makom ieu teh jaba poek-poek jaba hujan bade naon nya kedepannya Pak. Bisa ya sangkian anu seolah negatif. Jadi ieu perlakuannya termasuk kasih sok ziarah ke tempat sanes ka makom ieu wungkul termasuk sering ka makom wali Allah terus pamijahan eta sering tapi kekan upauna terbungkus berangkat ziarah tapi paniatan menta ka salianti Allah contoh di aya batu kanyut kontol gede cenah saeureuk bahasa ieu mah jadi kayak cerita mungkin pernah lah ngadangu ieu lamun mah cenah nangkep ieu bakal kieu ta justru ieu nu paurna di balik niat ziarah aya sesuatu anu ML teh uka pada teh sebetulnya uka anu sok ngaku-ngaku lamun kieu cenah bakal waksana cenah kitu. Intina masuk hiji Kang Cecep tadi sumping sareng kaleresan ieu kesepuhan wakil di pertempatan aya sami sabade nyungkeun ka makom. Intina urang nunggalkeun Allah ku ningali tunggul da urang ge bakal sapertos kieu ieu mah tos tangtos kauninga bahkan kasebat namina berarti teh hiji ciri sepuh anu linuhung ku ilmu na mengeterasi Allah sehingga upami ninggal lemur luhur apa hartos lemur luhur ieu mah sepengetahuan abdi anu awam ku bahasa Sunda da jiga ngaran Sunda lemur teh pengen hiji tempat luhur anu luhur nya lain handapnya Pak luhur mah berarti ayeuna di luhur luhur gitu
sok sanaos anu luhur mahaning luhur ma Allah tapi kuningal tafaul tabarukana nami ngaran ciri eta berarti hiji tempat anu seolah-olah luhur anu teu aya anu ngaluhuran gitu urang punya sumping kaya pertempatan tafaul tabarukana nami luhur eta teh sing diangkat harkat martabat diri keluarga lingkungan bararea teh muslimin muslimat anu aya ayeuna wakil diri keluarga bararea teh eta muslimin ini cakat anu kebina sehingga hakikat lemur luhur mah lemur hiji tempat anu dimuliakeun ku Allah da jaga mah mungkin umum aya dua negara di akhirat antara surga sareng neraka tah mungkin jatining lemur luhur mah bisi poho kapang balikan bahwa orang asal ti Allah matak ningali tunggul bakal aya di hanapeun tunggul lamun teu ningali paur dikeungeul kan kitu nya nu bakal neungeul mah mungkin amal perbuatan urang insyaallah pangen kesimpulan dengan penempatan hiji panginten kitu kaduana urang niat ngadoakeun diantawisna ngabukteun bahwa urang salah tawios wakil para putra putri putu bahkan mantu anak incu keturunan bahkan ayeuna calik di pertempatan urang ngadoakeun sepuh urang semoga mungkin beliau diampuni dosa perdosanya diterima segala amal ditempatkan di surganya Allah diakui umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi kang walaupun kakang kami ya masih teka-teki misteri sahabojona wies kang silunag sahabojona da kadoakeun insyaallah wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ditamihan wa akhi wa jaddihi wa abi wa insyaallah teka uninga Allah anu maka mungkin urang niat ibadah hiji tempat ieu teh bisi di jantung di tempatan pamusika maka ayeuna penting kade lain dek nyuhungkeun kana batu eta tah batu anut lain dek nyuhungkeun kana nu aya di tempat ayang Kartanudin tapi urang siga tadi ngadoakeun sok sanapi situasina jiga teu mendukung saurang mah diuihkeun pada urang mah hiji pangedulan kadua Pak keur awam ke depan jaba teu merenah jika diunag-unag pada alasan pada orang juga tapi ya sinjana hiji kecelakaan hujan anu pinuh ku kabarokahan tah disaksi di hadapan Allah ngaaminan makhluk anu aya di langit teh lamun luhur teh sehingga orang diangkat harkat martabat ku Allah teh aya dina ayat teh yarfa'illahu ladzina amanu minkum sehingga orang dising kalebekeun kelompok anu amanu teh percaya bahwa doa teh bakal dugi kana kita yakin eta ka seorang Kangjeng Rasul kunaon kasih orang ngabid'ahkeun kangnya karena urusan kieu teh naon cendek makan doa mah di masjid pakai Pak justru panginten boa sok aya nyahwana Pak boa tina jukut salamar Allah nyiapkeun magfirah ridha rahmat intina mah urang ngadoakeun kan yakin kata iman yakin tah doa yakin dan sehingga diangkat harkat martabat kalemur anu luhur ka eta anu diangkat ku Allah ya rafa'illahu lakum sesuai karena ieu lemur luhur dan hiji tadi atas didogikeun kana sebagai nyungkeun ka makom kana anu aya di ieu makom intina mah tafakur secara pribadi bapak urang bakal kieu termasuk urang ngadoakeun ka kesubuhan da moal aya urang upami ka ibu rama asli ini uyut bahwa jangan ware urang termasuk kesepuhan jeung ayang Kartanudin anu aya di pertempatan sareng ayang Rangga Kartanegara termasuk salira ge di antawis kapungkur mah aki kana aki anu disebat kuncen ya pari kuncen juru kunci anu ngajak di pertempatan nu ngarasa miara nyapukeun sapujata ngarawat disebat kuncen teh mantep pada paham disebat kuncen teh jika kudu ngaharewat ka kuncen lamun hayang nomor teh eta apa permasalahan sehingga makamna dikeramatkeun disangka bakal mere info kitu tah eta suka itu ya diantawis sepuh saga ansok ngarumat ieu makam keramat bahkan sok diramet di rumah dan karomat ieu makom eta rahasia Allah ulah nyahwanan buah Islam buah henteu kabeh ge ukur cenah ampun depannya laras ngan anu cenah mustahil bohongna cenah saur Kangjeng Rasulullah moal pernah bohong ceuk Kangjeng Rasul nepi doa murang kali anu soleh bari doa meunya eta ari percenahan cek mah buat tentu Islam katuna dipercaya tong nyahwana da karek cerita nu percenahan da Islam yakin dugina ngan dina teh Islam lagi minimal atuh urang nyebat namina aya disebat teh panenten
di barokati amalihim ku barokah amalna mereka sana mujahid disebut nanti ya disebut tan ngabel da moal aya lemur luhur moal aya suka sari moal aya puspahyang lamun teu aya di antara kesepuhan anu aya di tempatan itu disebutkeun tiasa pahlawan mungkin kang urang seueur sebatan kanten rahasia-rahasia Allah mata urang mah ulah nyanyi niat ibadah ngabuktasna jeung urang kalian nu saleh bari ngadoakeun khususna kadinya dia bilih aya bilih aya misalnya tengah minta naon sanes ampun bareng mungkin ibarat ya perlu tahu tujuan datang ini bukan mau minta ke makom ke nama yang ada di bawah tapi semata-mata niat karena Allah membuktikan bahwa kita selaku anak cucu keturunan yang sekarang menempati lemur luhur khususnya umumnya desa tetangga Mandala Sari, desa tetangga Puspasari, kecamatan Puspahyang, atau temuan ayah Puspahyang lamun diangkat ke ayah di anak gitu yang begitu kan rupanya abdi pengen sempin kalau sama bapak ayah yang disepukan di tempatan termasuk bapak langsung ininya lah kan cip abdi kumaha lingkungan di tempatan ku ayeuna ya hikmahna sehingga jadikan hiji dorongan ka rasa rumasaan ulah asa aing pang bisa nah asa aing pang beungharna asa aing pang luhurna nya tukang tepat mau luhur lamun aya ngabogaan di luhur mah kitu we cenah kahandap teh bisi hilapeun ka Allah eta panganeta kita sumping ka dieu teh supaya uning asa dayana sanes dari yang bersama-sama itu orang niat ngadoa termasuk ku barokah hikmah wasilah silaturahmi urang kaya pertempatan wasilah tawasul ka kasepuan nu aya di pertempatan dengan tadi disebutkan wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi Allah maha uninga sehingga urang anu wakil diri keluarga lingkungan baraya sing dijandengkeun murang kali anu soleh sarana sehingga kapungkur Allah kantos nitipkeun ka anjeunna bade ilmu anu gagah saur manusia anu yakin manfaat maslahat barokah khusus anu tukang Allah anjeunna urang we anu ayeuna calik di patepatan sing kacepetan sehingga Allah sing percantengan dititipkeun ka urang sehingga beda zaman tapi satujuan senaga hoyong aya dina naungan maghfirah rahmat Allah diangkat umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasilah tawasul di pertempatan disimpulkeun mah sanes kanten kahoyong anu dipikah hoyong kawegah anu dipikah ku urang wakil diri keluarga bada sing dibuktes nyata ku Allah di ayeuna tawayun sehingga ketika ditetapkeun atau dititipkan urang sing ditutup ku Allah bagi kangantun nyana keimanan kaislaman kaihsanan husnul khatimah nasallallahu al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin iya kana kan dilajenkeun Pak. Nah, da tadi orang tawasul singkatnya Pak engke lanjutan bisa dikembalikan Allah maha uningal terus dia mah dugi lah insyaallah caket tapi tulisannya hoyong di dia ngariung secara iya Pak ningali situasi orang mah anu rada aya kapaur Kang gitu pangker poe ke hujan wilayah orai gitu Pak da kekeh makhluk sanesieun ku makhluk tapi urang mah ngajagi kekeh aya syariat aya hakikat apa ya hadaun assalamualaikum ya sayang saya itu kan ayang saja ayang Kartanudin masih gede ayang Rangga Majin Watabani insyaallah Allahumma rabbas samawati wa rabb aradina wa rabb syaitan wa rabb as'aluka khaira hadhihi khairuha wa a'udzu bika min syarriha wa syarri wa syarri ma fi Allahumma barakah
wabimanfaati warufa'adar wabibarakati amin wasankan ta'ana mikirkati wabimanfaati ulumin naf'al barakalan wali awladina wali salamina waftaqlana tutuhal alikin waj'ana minal ulama ila aminin waj'ana minal Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah. Mungkin baraya perlu tahu ke sebelah tukang di sana. Dia makam, lokasi makam sesuai. Ada makam itu, makam tadi itu tahan apa mungkin? Tadi itu. Tangkalnya video ayat tangkal tadi ini pohon yang usianya mungkin ribuan tahun, kan mungkin ratusan tahun. Kalau sekarang mungkin tidak akan ada, jarang lah pohon yang sebesar ini Kang ya. Ini namanya pohon angsana. Angsana. Ada kan di bawah pohon ada batu nisan. Ada. Ya, ini mungkin ciri salah satu kesepuan yang mungkin menurut Akang di mana sih istrinya? Mungkin di sini. Nah, itu rahasia Allah. Ini ciri lah, ada batu nisan, terus ada makam, ada pohon yang seperti kalau itu mau batunya Kang, batu ciri di luhur makam itu masih ditangkal anu bumi tinggal kalupur ya. Wah, posisinya ada terus. Mungkin bumi tinggal kieu mah aya ratusan tiasa ribuan tahun ada tiasa Pak. Bumi tinggal kami deka-deka itu ketihan disebut akal berdarah teh apanya ngan urang teh tiasa ngabukteunnya Pak bisi ngaruksak, disebut ngaruksak. Lingkungan tiasa ngarusak lingkung semata-mata ya disebut akar berdarah mungkin menurut mitos di sini. Mungkin cukup Kang. Kita mungkin ngobrol untuk lebih lanjut ini supaya tahu saja baraya ini lokasi makam kesepuan yang ada di Lemur Luhur. Intinya di setiap tempat ada kesepuan-kesepuan yang hampir sama memiliki jasa, bahkan beliau kadang-kadang kesepuan kata melar kan. Mungkin cukup untuk selanjutnya kita ngobrol dengan mungkin salah satu warga yang terdekat rumahnya hampir rapat dengan makom. Mungkin banyaklah mitos-mitos di sini, banyak kejadian misalnya termasuk mitos batu kayu tadi. Mungkin kita lanjutkan di sambil Keringin Agung tadi besarnya yang ke ujung sana itu hampir nyampe katanya dulu, tapi sekarang ternyata sudah tidak adanya yang barusan. Jadi pohon di sini yang besar ada 3 sebetulnya katanya, 4 berarti yang 3 sudah tidak ada ya Pak, yang 3 sudah tumbang, sehingga yang tadi barusan itu yang paling kuat. Mungkin itu ciri, kalau hilang ciri mah digana mal ayat caranya Pak. Nah, sekarang kita turun dari lokasi makam mau menuju rumah warga, rumah kesepuan juga yang rumahnya terdekat di lokasi makam kesepuan yang sekarang ini. Untuk lebih lanjut kita sambil
beristirahat. Perjalanan kita cukup jauh kan dari desa Mandala. tetangga kan, tetangga alhamdulillah nyampe ke sini juga alhamdulillah dengan selamat. Apapun jawaban nanti, mau jawaban lewat cerita kehidupan kita atau jawaban di luar prediksi, kita saja lihatlah nanti apa yang terjadi itu mungkin diizinlah. Cukup channel dulu, nanti kita lanjut. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saya pernah namanya makom kesepuhan termasuk ka uninga mungkin ku sadayana bahwa di tempat eta aya hiji ciri anu disebut unik biasanya aneh pemeningan mungkin aya bahasa eta teh cenah batu unik bahkan sirip kontol gede nya Pak emang pemeningan namanya bentukna pokoknya nu gaduh segitu lewat orang Arab impanya Ayo namanya mah tiasa digentos ku modelnya rumah sakit rumah rawat gitu. Pasti sebenarnya namanya juga bahasa songnya namanya kontol gede itu emang bukti nak seperti itu ada informasi di sepuh kau ini nggak mungkin tadi di Kubaraya bentuknya emang unik tapi itu justru bentuk anu seperti itu bentuk anu upami diamutan tafakuran orang jadi hikmahna aya naon di batu eta ajieunna napanya jeung ajieun tapi sabaliknya suka marinya apa mitos eta batu teh mungkin Bapak di anu langkung caket langkung uninga eta batu sehingga pedah bentukna itu untuk kieu apa bisi lamun mah cenah kaangkat batu usaha bisa eta teh lancat dugi teh bilih Pak kadinya eta secara informasi kapungkur masepuh gitu dan upami ayeuna urang semata-mata Lampung da nya sakono-kono lokep kadinya urang gaduh paniatan data terus anu terkenal bae dan dikieu cenah ngangkatna teh namanya anu juga eta teh sirip Pak situ di nu gentengna oh digencet gitu mohon tahu pamili wing hampang cenah segala sesuatu anu direncanakeun anu dikarekeun di pikahoyong kan gitu di Jawa sih itu cenah gitu katanya ya mah sepuh gitu kapungkur informasi anu katampi gitu justru ya anu kewajiban urang kan kada dibenahkeun gitu luruskeun ya Pak luruskeun diri niat jaroh kasumputkeun niat kitu kasumputkeun ku jaroh katutupan ku eta padahal lebetna pamusyrikan aya nu perlu baraya tahu ya di tiap tempat sarasna aya apa saras di tiap tempat biasana sok aya anu si uka-ukana lah anu sok ngaku aki kadang ngaku datang kana impenan nya Pak dikeun teh nyungkeun nomor cekek we candikan nomor pasti biji ya sebatas gitu jadi perlu diluruskeun ulah dugi ka hiji benda dijantenkeun hiji anggapan bahwa eta anu bisa ngadatangkeun kegiatan Pak nah dugikeun kana pamaksa dan dagang lihat payu jadi payu seperti tadina tegaduh kakiatan jantan kakiatan atau kalah menang tuh ukaya Pak kayak pengen tentang antisipasi itu namanya kunaon pengen tentang penting eta tetep di antawisna mitos eta teh tapi alhamdulillah Pak nya mah teu aya nya Pak jigana Pak aya mah nya hampir teu aya alhamdulillah sing kepercayaan anu ngaduakeun Allah Bapaknya tahun kapungkur merena eta aya informasi cocotan dari sepuh gitu alhamdulillah termasuk Pak mungkin Bapak anu jadi paling cakat termasuk Bapak anu asalnya pangrapatna ka makom kesepuhan teh Bapak mungkin di dia Bapak kantos nguping mitos-mitos Surbatu mah kejadian aneh mitos apa anu di luar akal kantos ninggal naon mereka aya bahasa ngaangkerkeun ka tempat eta sieun lamun ngaliwat jam sakitu teh pan keukeuh eta mun sieun ku makhluk berarti sieun nah lain ku Allah gitu aya nu mah beda urang dek ngadoa da urang mah jami anu awam jadi ngadoa ketika jabatos hujan ageng teras jadi bari cingogo mah asa henteu ieu benten sareng sieun tah Pak kumaha manawi aya kumaha Bapak sabaraha tahun pada dieu 10 tahun kemudian di dia teh angku masuk apa ke alit gede di dieu lagi kan nah tempat ke terus 3 kali jadi tadi aku mah Pak ketika di dia mungkin Bapak aya kantos yang lewat mungkin Bapaknya lira titingalian anu
teu perlu katingali sareng gitu tah. Seperti tangara Misalnya aya naon gitu, Pak. kajanan gitu aya tangara Ari kabi mah teu aya. Alhamdulillah. Lamun sok anu reka anu mau bedag. Oh sok aya eta teh jika tanda gitu Pak. Mana batur mah nya seueur gitu nyarioskeun di anu aya anu kan keur abdi di dieu gitu. Nah, atas ngendong di dinya atuh Kantos kan tuh aya teu ningali anu Abdi gorengan ada- mah gitu. Saya tertarik oke ya. Bapak kantos ngenong didinya maksud ngenongna aya tujuan naon tah ieu? Tang ngendong teh abdi teh kapungkur teh dibawa batu, kapungkur teh. Zaman nomor Tuh, keur aya mana cerita malah Pak. Justru ulah dupika terjadi hal seperti itu. Mana ieu Pak? Oh abdi kantos di janak nganter kudu ka dinya, dianter ka dinya teh maksudna teh minta nomor dinya. Iya, berarti pas ada cerita baheula nya Pak. Ieu justru anu calikeun ge pernah kacacanak ku seseorang kita nganter justru ti ayeuna kapan ulah terjadi hal seperti itu Pak. Kan terus saya merenang tangkal angsana nih cenanya. Nah, eta nu tadi Agung teh banyak nu pangabeuna. Kumaha eta mah? Upami nuju lebat cenah geus nyeun daunna insyaallah tatanen teh hiji pertanda nya tatanen udah bakal subur tapi berhasil. nya eta mah tetanena teh jadi kacontohan ku urang malah ayeuna abdi nyanak pare di dieu ayeuna 5 daun ieu nuju gomplok alhamdulillah gitu aya penghasilan Ciciren ciciren Pertanda. upami musim tanur ieu dugu kana pare ge dugu kadang Gitu. sok itu nu dianggo ciciren anu atas katingali mah ya Dengan gitu tangkal anu secara nyata alami gitu semua. Benten teh teh di benten kepala upami ciciren ciri ngan carana orang ulah bahasa teh cara anu kaluar ulah digeka. Tapi eta geus aya keyakinan seperti lamun eta ciri alam disebutnya ciri alam kuasa Allah sehingga benten sareng tadi nangkep eta kan nangkep eta sehingga video nomor kumaha video angkana huluna jadi jiga eta geus bapak mau kontrol gede nih Pak eta kan kali ieu mah da alam ciri biasa tinggal carana dikembalikan di kuasa Allah mungkin pilih aya keyakinan deh pilih kieu deh kecewa kalau batangkalna nuju kitu biasa sok kieu nah jadi kieu tah bisa nyalahkeun ka tangkal deh tah beda eta cirina nya ieu mah kan caket khususna nya eta geus ieu mah sambil ngobrol nya mitos Pak oke datanya tetapi eta mah kan tiasa aya tiasa dinyatakeun. ciciren ngan pada sakedeuk ulah kecewa ketika ningali ciri kok teh sarua derek tangkal dituar tadi kitu bongan teh sarua cenah kuduna teh usum sugih pada kitu cirina kok kalah pucek da milih intinya mah anggar pengen dikembalikan ke orang tapi eta bentennya ciri sareng eta mah ciri dikeresakeun mah anggar da Allah ngeuresakeun pernah bari disensor di sopak masa nama kan ngajenol di paling mah nama teh patos teh kata Kajalan. saya no terus kajalan nepang kana nah kapungkur mah kan terus ngajenol gitu jadi maksa nama sepados Ngajenol dengan tidak hambat karena jalan nami warang mengajah gabut pahiyang ya warang disopak kata teh kusin sok ujang-ujang ka dugi ka atos na namanya ceprut lantera teh jeprut ala ali manu tadi na hohoak gitu ya hohoak gitu hanya nanti tukang luas lah gitu dina keramat mana baik hanya di tawisan kai gitu rok di peser wae ku anjeunna mah gitu jadi tebang wae gitu hari di dan kena kayu hanya angkat tangan insyaallah aya sosok anu ngajage da emang percantan tangkal oge makhluk waridoun tangkal makhluk aya nu ngajaga makhluk nu ngajaga teh percantan emang bangsa jin aya eta anu kapiran Islam termasuk anu maha jaga ma Allah ya tanggal memang kejadian seperti itu justru ieu keur urang deui kembali nyoba intina teu aya nu gagah nu maha gagah ma Allah baik ieu teh ulah aya rasa sombongna rasa pangaing pangbeunghana asa ujig dir tah eta
Sebenarnya kuriungan saat aina sambil ijab abdi ya punya hikmah barokah wasilah silaturahmi khusus itu pasal maksudnya kesepuhan aya di tempat membruhur dengan ayang Kartanudin bahkan ayah disebut kerajaan warga dengan ayang Rangga Kartanegara sehingga kuriungan saat ayeuna ya sehingga jantung hiji wasilah anu atos anu ayeuna nuju sareng asana anu dimuliakeun tina sanes kanten wasilah ka Allah anu tiasa ngahadirkeun dihadirkeun ngalungsurkeun dilungsurkeun magfirah ridho rahmat Allah syafaat kanjeng Rasulullah mukjizat para anbiya karomah para aulia maunah para mukmin saleh khusus paenan antara kasepuhan nu make urang ditinggalikeun ka sadayana bahwa itu hiji makam kesepuhan anu ngagadukan jasa di ieu patempatan ciri nama kunami leluhur ge urang mah urang husnudzon anjeunna hiji kesepuhan anu luar biasa dengan tiasa ngahadirkeun maunah ti para mukmin ridho widi pangjurung ti ibu rama ibu ti ibu anu nganungkeun rama anu mayugakeun mayugana ti guru-guru urang sadayana muslimin muslimat mukminin mukminat fi masyarakat kamangkeun ayam darat anu tiasa dihadirkeun tina sanes kanten sumber kabarokahan kamaslahatan kamanfaatan anu yakin dihalalkeun untuk tauhid dan kalamullah doa natas tahmid istighfar shalawat istighosah asmaul husna asmaul termasuk tawasul upami pandi urang anu tadi termasuk aya disebut wakil diri keluarga lingkungan bararea muslimin muslimat bilih gitu ieu aya hahalang kana lungsurna amanat disebut hahalang teh tiasa panyawat tiasa medisna kahasudan atau napi anu sekaligus ujian ti Allahna ku wasilah silaturahmi saat ayeuna ieu hahalangna hakikat pertolong Allah dihalingkeun ku Allah sehingga eta hahalang dihancur leburkeun dibersih sucikeun ditumpes katakeun dipareuman dilolong bancenengkeun dipaeh rasakeun dipencit sapatkeun ditotok titik-titik sanes kanten sumber kamadaratana saur sepuh yang di saat ayeuna kapaeun anu namina panyawat kamadaratan disebut sing dibalikeun ka pambalikeunna mulih kajati mulang ka asana kaluhur ke aya siruman kana kaya akaran regang teu ngareng-rengan kemang teu janten buah-buah teu janten siki-siki teu janten bibit catang teu aya supaan anu madaratna cekat lah di saat anu kapayun sing dibuka sanes kanten sumber jalan dikocorkeun sanes kanten sumber terang dihurung mancurkeun sanes kanten sumber cahaya dihirup huripkeun ditepung sambungkeun dibentak tingalikeun didangu dungukeun disenek aluskeun ditepung sambungkeun dialirkeun titik-titik sanes kanten sumber kamaslahatan kamanfaatan kabarokahan anu ngajamin nyalametkeun disalametkeun di dunya wal akhirah kanggo diri keluarga barada lingkungan muslimin muslimat mukminin mukminat anu caket nah sehingga ketika nganggogi amanat anu dipikahoyong kurang amanat sareng Allah ketika ditetepkeun titipan ti Allah urang salamina sing ditetep ku magfirah ridho rahmat Allah diangkat umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau yuswa anu sakantuna sing dijalani yuswa nu kudu kabarokahan kana tiasa ngabareskeun kabarokahan namihan kakirangan na istiqomah dina jalan anu yakin diparidho Allah sing urang berharap husnul khatimah pangnempak itu ijab abdi tiga panutup carita pamungkas lengkah anu ngalengkah kaayaan harta semua ilmu mereka abdi jika nutupna seperti itu pilih ayat tambahan doa yang simbolis doa bahasana ge bahasa Sunda da lemurna ge ieu ngaran lemurna ge ngaran Sunda lemur luh maka sok sangaos ieu ngaran Sunda bahasa Sunda anu nyampuranna Allah anu Maha Sampurna sehingga kirang sekap kalangkungan ijab abdi saatana intina ku wasilah riungan saatana hingga ke riungan anu pisangan
ku magfirah ridho rahmatullah sehingga orang sing ngriungkeun deui hakikat mah di lemur luhur teh di surga na Allah eta hakikat lemur luhur mah anu tadi ya rafa'illahu alladziina amanu minkum wal ladziina ilmu dan upami kana ayat yang orang sing kapalungkeun kana ayat eta ciri namanya panginten ngabahas sakedik nuduhkeun termasuk ngaluruskeun silaturahim silaturahim dan jalan anu ieu teh lepat ieu teh setengah leres setengah lepat namanya jika obrolan tapi si ngabrul ka barokahan anu namanya cirina panginten ieu mah jika ciciren ieu mah jika ciri anu di aya-aya namun tadi urang terus berusaha ngaluruskeun eta kembali di urusan percaya ke percaya bahkan anu ngabitakeun eta mah terserah da Allah moal ka bobodo teh yang urang mah jadi aku anger natanga jeung Gunung Taraju namun hayang ka Gunung Taraju ka gunung nyawayana urang nawe sasa ka Gunung Taraju namun manawi di aya maghfirah ti Kang jelas aya syafaat di para anbiya ya boji jati lungsurkeun da urang mah sasa mung ngarumaoskeun jeung urang kalih anu soleh mung berusaha teh kanu teh aya bari ngada sehingga ridho widi ibu Rama Aki ini uyut bawa jangan ngawareng urang udeg-udeg ka kaisu termasuk maut dugi ka narir deui ka anak urang atas aya bahasa minta 7 turunan teh alim anu madara pada bahasa Sunda hoyong anu maslahat urang aminana doa anu maslahat manfaat barokah ti mana bae ti saha bae tina nanusun sehingga tadi ngajamin selamat mengenai disangkeun di dunia wal akhirah sehingga urang siap dititipan beunghar hartana beunghar hartina beunghar hatena tah sing eta sehingga titipan Allah anu ieu teh da langka kecuali mun jelema-jelema anu geus aya di lalu diwikeun teh pilihan-pilihan yang tadi teh diusurkeun para anbiya para aulia mukmin soleh da urang yang mukmin soleh boro-boro soleh loba salah kere pada kuma unatna mukmin soleh sugan ku doa ibu Rama guru deh masuk kata nanean dan dihanap sugan dugi kaluhur ngane taraje urusan percanten percanten atas dugikeun urusan makom kembali deh ngaji Gunung Taraju bobot pangayom timbang Taraju mah aya di diri masing-masing percaya kepercaya bakal kealaman goib aya doa yakin dugina kanu tos aya bahkan urangnya hiji waktu ngarep-ngarep kana doa urang kalih anu soleh bari itu banyak Pak jadi mungkin baraya perlu tahu juga ini lokasi yang berdekatan dengan makom kesubuhan tersebut. Mungkin cukup untuk pertemuan kali ini. Semoga ini jadi hikmah khusus buat kami sendiri, ini buat Maria di mana saja berada, sehingga dengan saling doa dan mendoakan dekat, jauh dekat, insya Allah asal modal ikhlas yang mendoakan, ikhlas yang didoakan. Doa akan jadi satu senjata yang tidak akan ada tandingan dan bahkan pusaka ada luar biasa. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.